yaitu acara Mau'izah Hasanah dalam rangka Isra wal Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Masjid Jami Nurul Ikhlas dengan tema cahaya keteladanan Nabi dalam kehidupan modern yang insyaallah akan disampaikan langsung oleh Ahidal Kiram wal Mukhtaram Bapak Kiai Haji Dadai Taryana atau Jujun Muda. Untuk itu waktu dan tempat kami persilahkan. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا بعد لله أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع أنت شرف دينا أنت قل لنا بينا طلع البدر علينا بثنيات الوداع ما دعا لله نالا ما دعا لله اللهم صل وسلم وبارك عليه. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya itu penceramah dari Cianjur. Cianjur itu Jawa Barat. Jawa Barat teh identikna jeung Sunda. Lamun saya nyaritana ku bahasa Sunda kahartos ngarti wios. Baik, saya ulang. Salam yang kedua sambil kita berdoa. Mudah-mudahan yang jawab salam dengan kenceng dan ikhlas, saya doakan nu hadir balik ti dieu sing laloba duit. Edas kenceng paloba duit mah. Nu ditukang ge tarik, amin cenah. Cigana sarua jeung urang Cianjur loba jurig duit. Sing lancar urang dieu usahana, cepat suksesnya, cepat senangnya, cepat kayanya, cepat matinya. Ayo nugus amin tetulus. Mending hese maot, mending babari maot. Mending cepat maut Pak. Kenapa? Karena sekarat kelamaan itu capek. Tapi nanti kalau sekarang kita lagi soleh, lagi solihah, keur ngaji, salam itu keselamatan. Yang jawab salam insya Allah selamat dunia akhirat, amin. Yang baca salam insya Allah selamat dunia akhirat, amin.
Satu kali lagi dari hati jawab salamnya, jangan pakai nafsu supaya qabul doa kita malam ini saling menyelamatkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi asra bi 'abdihi laila minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatihi allati hadaibu ala tuhsa. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu lan nabiyya ba'da. La ilaha illallah la mawjuda la ma'buda la matluba la maqsuda illallah. Bismillahi tawakkalna wa tawakkaltu ala Allah. La haulun wa la quwatun illa billahil aliyyil azim. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi samiil alim minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin wan nisa'il mu'minina yudnina 'alaihinna min zalabibihinna. Al-ayat sadaqallahul adzim wa sadaqa rasuluhul habibun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minas sa'idina wasyakirina walhamdulillahi rabbil alamin. Izin Allah widi Allah kersaning Allah abdi didampalkeun dicincakeun ka kampung nu dingaranan kampung apa? Jomin. Simpang Jomin. Kalau mau tau molotot ini ruas. Simpang Jomin, orang Simpang Jomin Dararamang. Ibu-ibu sarehat, bapak-bapak calalager, baroga duit, belangsa kesaruannya, cek orang Cianjur. Bapak-bapak, ibu-ibu mohon maaf, ilmu mah penting ayeuna teh cantang tu dapat. Kenapa? Karena yang nyampaikan yang jadi gurunya budak leutik Pak, can mancing jadi guru. Tapi barokah mah penting ayeuna teh sudah pasti dapat. Kenapa? Karena judulnya Isra Mi'raj. Makanya ngadua di sela-sela pengajian masing-masing kalau ada kesempatan ngadua ka Gusti Allah. Mudah-mudahan balik Isra Mi'raj nu hese duit sing babari duit. Anu jauh pi duiteun dideketeun ka Simpang Jomin. Anu tiluhur dipurakeun, nu ti handap dikaluarkeun, nu aya sing dibarokahkeun. Amin ya robbal alamin. Singkat we. Yang pertama pengumuman, saya bercerita di panggung bukan ngaji Pak Kiai, mohon maaf. Ia menyarita di panggung taralila paling lama itu 1,5 jam. Itu ke orang lain. Kalau ini kan ke saudara. Kalau ke saudara ada diskon. Kalau ke orang lain 1,5 jam. Kalau ke saudara 1 jam aja cukup. Ya, jadi barusan kita mulai 9:30. Nanti kita beresnya jam ada jam 12. Emang saya golek jam 11 Buyah. Bebas jam saya mah. Kurang jam 11 gak apa-apa. Maksudnya kalau ada jemaah masih ada kita lanjut, kalau sudah tidak ada kita beres. Jadi lamun geus aya lamun aya keneh lanjut, mun eueuh mah ngeusan. Matak mun aya yang terek ngeusan silakan ibu nungtut baralik ti heula.
Itu teh tugasnya ngaringankeun tugas mubalik kalau mun kitu teh gaji anger gawe sakedeung. Itu yang pertama. Yang kedua, dengar ceramah saya bapak-bapak bebas. Ibu-ibu, bapak-bapak lapar teu? Ya panitia dibagi besek mah jamaah. Dibagi atau sacan. Atau sok anu geus meunang makanan geura tuang. Tong tepi ngadaguan tepi ka imah bisi kaburu hasem. Kan sok aya di Cianjur mah ngaji teh unur-unuran beki tukang. Besek geus dibagikeun. Ari panggung liwat jalan teh ka hareupeun panggung. Ka kiai pupuntenan, Pak Kiai mohon maaf, dek ka mana euceu hayang pipis. Kolobaan berjamaah. Geuning teu balik deui dileg-leg jurig. Pugu balik dah hayang geura buka besek. Kalau saya yang ceramah gak gitu. Ibu barang tuang jeung bapak bari ngopi teu sawios. Nu penting di pengajian betah. Itu yang kedua. Yang ketiga, kalau pegel bapak-bapak ibu-ibu selonjoran. Punya fater sama yang kiri kanan atau siling pencetan teu naon lah. Nu penting di pengajian betah. Kalau ngantuk sare. Eueuh deui ubarna. Rokok bea kopi seep panon mangambleh. Tapi syarat malam ini boboknya di pengajian. Tong waka uih. Nanti tutup doa oleh guru kita, kesepuhan kita dapat berkah pulang bersama. Insya karena sekarang itu sudah terlanjur. Cek orang Sunda mah kagok borontok kapalang caramang. Kata Nabi, man saraka tariqan yaltamisu ilman sa'alallahu tariqan ila jannah. Orang yang gampang langkahnya ke pengajian, nanti Allah gampangkan langkahnya ke surga. Amin. Sekarang sudah dihitung ibadah, kiceupna ibadah, lengkahna, renghapna, diukna, tunuhna, sarena, ibadah, ulah gagabah. Sare di pengajian jeung di luar pengajian mah beda. Sare di pengajian mah aya hitungan insyaallah, sare na ge sare barobo. Pan keur nyaritakeun sare itu jadi kana barokah. Ari barokah dina pengajian mah pan nambahan ilmu, nambahan kanyao tina teu apal jadi apal. Ari peureum mah moal apa kaler kidul nyaho ngeusane. Tapi lumayan dapat fadilah iktikaf dan juga silaturahmi. Alhamdulillah. Jadi kalau ngantuk bob ngan ulah uwi bobona di pengajian. 4, kalau mubalik nanya bapak-bapak kudu ngajawab. Ibu-ibu kalau ditanya dijawab. Entong molotot mereka saya ka dieu ka panggung aing ngomong henteu atuh da uing ge keung. Di polototan terus aing ngobrol henteu na sameruk teu tegang ieu teh gempeur ceu. Mun ngapalkeun bisa sakieu ge mun teu ngapalkeun mah akan bisa bicara. Makanya supaya tidak tegang ya, kalau ditanya jawab. Yang terakhir, kalau saya yang bercerita ibu-ibu bapak-bapak mohon maaf, jangan terlalu berisik. Lain aya yang didengekeun tapi meh jelas heula, meh jelas. Olah ieu mah di dieu nyarita di dinya ngocoblak atuh moal parat-parat. Jika ngaji di budak FAUD, di budak TK. Saya suka ngajar anak TK, anak dinia. Itu bangsana ngajar, guru-guru ngajelaskeun manena-manena gara raneng. Tapi masih mending anak TK sekali nyaram beres jempling urusan. Beda jeung kolot Pak, bangsana ngocoblak teu parat-parat. Anak TK itu kan pakai siasat. Kalau ngajar anak TK, dia masih kene kenceng suaranya, gurunya lebih kenceng. Kalau gurunya masih kenceng gak denger, masih gak denger, pakai strategi aja. Anak TK lihat ke depan. Ini namanya jari jempol. Pol gitu Bu. Tegaraul orang jomin meuy. Ibu tara lalajo TikTok. Pantes atuh yang hareupan wae hawu beureun. Pol gitu Bu, alokan siap Bu. Ubar tunu me cepet beres. Ini namanya jari jempol. Apa kata jari jempol? Kalau ngaji jangan ngobrol.
aya nu ngompol. Menyatina ngobrol jadi ngompol. Itu ilmu dari anak TK. Kalau ngaji itu jangan ngobrol. Satu, lihat ke depan, belum beres lagunya. Ini namanya jari telunjuk. Apa kata jari telunjuk? Ongkosmu balik ulah dian. Allahu Akbar. Ampura Kiai, itu mah ilmu dari anak TK. Apa ilmu mah kudu di mana kudu dicokotnya. Terus lihat ke depan. Ini namanya jari jangkung. Apa kata jari jangkung? Kalau ngaji jangan bingung, jangan bingung. Awak di dia pemikiran di imah muter sirana teh kiai nggak jelaskan, ibu-ibu menghayal. Ayo mikir naon dina otak nate Allah isukan Bang Emok. Bang jika nu loba pelakuna di dia nya pakai to NBK cenah salaki teu begun rokok budak wajang jajan. Ayo mikirin besok. Urang simpang jomin jangan mikirin besok, mikirin sekarang we keun besok mah ting hirup ting moal bawa balik ti dieu papanggih jeung malaikat Israil. Itu fokus, itu ilmu dari anak TK. Terakhir lihat ke depan. Ini namanya jari manis. Apa kata jari manis? Kalau ngaji tong lungas lengis. Lungas lengis di naon banyak protes. Sok aya nu ngaji protes. Masjid naon ieu teh? Nurul Ikhlas. Nurul Ikhlas cek ibu teh. Acara badak, panggung mewah, son ngebledug, cai acan. Saya mah duduk aja gak kebagian tikar, makanan gak dapat, kiai dadah balik betul lah. Kunaon gak betah, ibu nasanu betah. Di pengajian mah semua jaga kita maksain betul. Jangankan ibu yang gak dikasih bensin, saya juga yang dikasih bensin pengen cepat pulang. Ya, kulantaran maksakeun dalam syiar agama Allah, Pak Kiai maka ada hitungan. Kan bae teu menang ilmu ke didiuk di pengajian mah geus aya hitungan. Kata Nabi, man kharaja fi talabil ilmi fa huwa fi sabilillah. Siapa orang yang keluar dari pintu rumahnya untuk ngaji, insyaallah dia jihad fi sabilillah. Hatta yarji'a, sehingga balik lagi ke rumah. Ibu bapak meninggal di sini enggak apa-apa, syahid. Amin. Menang panilah suada. Kaditu ka Palestina ngalawan Israel urang macan mampu. Di dieu jihadna naan tunu, naan cangkel, naan lapar, naan hayang balik insya Allah. Tapi bisa pulang ke rumah masing-masing. Alhamdulillah, berarti ada kesempatan dari Allah untuk menambah amal yang lebih baik. Alhamdulillah. Atos siap ngupingkeun atos. Sok lamun geus siap urang kawitan ya. Meme di kawitan, ibu bapak saya izin ceramahnya rek nangtung wios rek ngadeg teu naon. Ieu karunya turu di tukang cecelegegan. Lamun diuk teh engke beres ngaji beheungna manyangan jiga soang. Ari kitu mah nemponin ini dicekas. Pak Kiai mohon maaf ngahaja jujur muda nyarita kitu supaya lomah, supaya tidak ada sekat di antara kita. Jadi penting ayeuna teu aya nu leuwih mulia Pak. Abdi nyarita di dieu jigah mulia dikupingkeun ku sararea ditinggalikeun ku sadayana. Bapak calik di anak nulgok tapak genteng kadek ciga teu mulia, ciga abdi pamuliana pada asalah. KBG dina ngaji ma al alim wal muta'allim sarikani fil ajri. Nu ngaji jeung nu ngupingkeun ngaji, nu nyerita jeung nu ngupingkeun cerita, mustami jeung qari kabeh penting ayeuna memenang keberkahan dalam padilah dalam luang lingkup yang sama, yaitu dalam keberkahan pengajian. Alhamdulillah. Ieu mah takdir Allah we. Saya budak leutik kudu jadi purah nyarita. Bapak-bapak, ibu-ibu nulogok tapak genteng kadek penting ayeuna kudu jadi purah ngupingkeun. Ini kira-kira ridho apa henteu? Da kagok ayeuna mah nya. Nang si Ohang mah lila deui kudu daftar deui. Makanya wayahna we kudu ngupingkeun abdi penting ayeuna mah. Tos.
yang saya hormati dan mudah-mudahan Allah muliakan Sohibul Auqat, pengatur waktu, penata acara, doakan beliau berkah. Tak lupa Sohibul Fadilah yang saya hormati alimil ulama ju'ama kiai santri, wabil khusus kepengurusan masjid DKM Nurul Ikhlas Simpang Jomin, para kiai, para kasepuhan dari mulai yang paling tua sampai yang paling muda, yang masuk acara duluan, yang gak dapat acara, alladzi lam yudkar ismuhu bi ta'dim, nafa'anallahu wa iyyakum bitulli hayatikum amin, wa nafa'anallahu bi ulumikum amin, ziyadahumullahu sarfan wa fadlan amin ya Allahu ya rabbal alamin. Tak lupa yang saya hormati Sahibul Adalah, aparatul pemerintah min adal wilayah ilal a'lal wilayah, dari atas sampai bawahan, yang tadi mewakili sambutannya, mudah-mudahan beliau ada dalam keberkahan amin. Tak lupa yang paling akhir Sahibul Wasilah, ibu-ibu, bapak-bapak, para panitia DKM Nurul Ikhlas peringatan Isra Mi'raj Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang hadir pada malam hari ini, yang berjuang pada malam hari ini. Mudah-mudahan sanes kanten urang riung mumpulung di dia, tapi nanti dengan pengorbanan kita takdim kepada Kangjeng Nabi, kita berkumpul kembali di surganya Allah dengan syafaat Nabiuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baik, kita mulai acaranya. Judulnya peringatan Isra Mi'raj. Mohon maaf Pak, kalau nyaritakan Isra Mi'raj, saya mau nyaritakan tihanap, mau nyaritakan definisi atau patokan. Insya Allah saya husnudon, orang Simpang Jomin meges pada apal, sabab tiap tahun Rajaban. Bahkan lamun ayah pengajian di luar DKM nu getol majigana geus leuwih ti 15 malam pengajian teh, hampir katalar kene mustami daripada kiai nage patokan jeung definisi Isra Mi'raj teh. Makanya saya mendek singkat we meh tereh dek nyaritakeun Isra. Naon Isra teh? Isad ka jero, nu dicaritakeunna natijah, jerona. Kata santri bahasanya natijah. Naon natijah teh? Samroh. Naon samroh teh? Buah. Naon buah teh? Ladang. Naon ladang teh? Hasil tina Isra Mi'raj Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baik, urang nyaritakeun eta we meh tereh. Ada 3 poin yang akan saya sampaikan. Sabarji cenah? 3, 1, 2, 3. Geus 3 mah ngeusan. Ayo catat. Yang pertama, kata Syekh Abi Zakaria Muhyiddin Yahya Nawawi di dalam kitabnya, kalau gak salah Riyadus Sholihin, aya bahasa kieu saur Kangjeng Nabi, itolatu fil jannah paraaitu aksara ahlul fuqara'u. Itu satu. Ketika Nabi Allah kirimkan ke dalam surga, ketika surga Allah lihatkan kepada junjungan kita Nabiuna Muhammad. Bu, bapak-bapak, hebatnya Nabi kita masih hidup tapi geus ditinggalikeun surga. Kabayang teu? Lamun urang hirup kene tapi geus nempo surga, meureun teu moal daek ka sawah moal. Moal daek ka pabrik moal. Moal daek ka toko moal, aya geura maot we. Kunaon sababna? Nikmat tinggal di surga. Ya, keistimewaan Nabi kita ketika Mi'raj Allah perlihatkan surga. Ngahajak Allah ditinggalikeun surga teh supaya dibejakeun ka sahabatna, dicaritakeun ka umatna, berikut ka urang Simpang Jomin. Karena sejatinya peringatan Isra Mi'raj itu untuk supaya kita mengambil taklim pelajaran dari kejadian Isra Mi'raj. Apa yang Nabi ketahui, apa yang Nabi dapatkan dari kejadian Isra Mi'raj, yang bagus kita tingkatkan, kalau ada yang jelek kita potong. Insya itu. Jadi ya bukan hanya peringatan seremonial saja, lain tim ukur ngaji ngopi selfie lain eta,
Tapi orang kudu mikir kejadian anu dicana ku Nabi teh supaya jadi pelajaran bekal hidup kita dari Rajab sekarang harus jadi benteng sampai Rajab yang akan datang. Baik, kita ulang. Ketika Nabi Allah kirimkan ke dalam surga, ketika surga Allah perlihatkan kepada Nabi, Nabi kaget. Kenapa kaget? Di luar prediksi. Kenapa di luar prediksi? Sugante kebanyakan penghuni surga teh santri, tukang ngaji, dikira teh kiai, dikira teh mubalik, tukang menyampaikan kebaikan, dikira teh qori, tukang baca kalamullah, dikira teh pejabat, dikira teh kolomrat, dikira teh agnia, orang kaya. Ternyata bukan. Yang Nabi lihat di dalam surga kebanyakan itu ahlul fuqara'u. Siapa ahlul fuqara' teh? Bantuan. Ahlul fuqara' teh orang miskin. Saha jalma fakir anu belang sak anu kokoro jeung belang sak teh eta keneh. Pertanyaan Kak Iji, orang miskin di sini ada, yang fakir ada. Kabeh hayang ngaku belangsak dari bibita ku surga. Sugan we cenah belangsak tapi surgaeun. Di saya di Cianjur boro-boro di bibita ku surga. Kemarin di bibita ku BLT we, BLT Kesra. Nepi ka dieu BLT. Kabagean teu lolobanan teu kabagian henteu. Piraku teu kabagian KB atuh bangkrut Prabowo. Di bibita ku BLT kan orang Indonesia itu seperti itu, Pak. Orang Indonesia itu seperti itu. Kalau ada bantuan di pemerintah untuk orang miskin, kabeh ngaku miskin. Kalau ada bantuan dari pemerintah untuk pedagang kecil, kabeh aya ngaku pedagang kecil. Nu paur lamun aya bantuan keur jalma gelok. Paul orang jomin kabeh ngaku gelo. Ya Allah Rabbuna Karim. Ya boro-boro di bibitaku surga, di bibitaku BLT we. Kabeh aya ngaku fakir di Cianjur mah. Buktina tetangga kebagian dia enggak protes. RT tenempo. Pamarentah teu ningali. Nari saya teu kabagian ari si eta kabagian pada sarua tukang kakebon bajarkeun teh. Balik deh, kebanyakan penghuni surga yang Nabi lihat itu orang fakir. Pertanyaan kedua, bapak-bapak orang simpang jomin hoyong teu ka surga. Ibu-ibu daek ka neraka, Bu. Calager ngajawab napa? Eta teh jawaban jalma nu calager tukang son. Hayang ka surga mung ka neraka. Boro-boro ibu jeung bapak nu keur nungtut diajar ibadah ngajauhan tina perkara nu salah. Bu, ieu teh urang teh keur diajar ibadah. Kana nu disebut ibadah teh ceuk ulama al ibadatun ismun jami'un lima yuhibbu wa yarda'u qaulan kana au fi'lan. Jadi nu ngaran ibadah teh saban-saban ucapan pagawean nu dipika ridho dipika cinta ku Allah eta teh dihitung ibadah. Karena kabeh oge keur umat Islam anu ngaku masih kene boga sahadat dina hatena kabeh oge dihitung ibadah. Ini ibadah, itu ibadah, di mana-mana ada ibadah. Leres gitu. Bapak-bapak, macul ibadah, mangul ibadah, bisnis ibadah, tani ibadah. Asal ikhlas semuanya jadi ibadah. Ibu-ibu nyeseh ibadah, nyangui, ngepeli, nyameli, peting berang nyamel, peting jadi ganyel. Osok jadi ganyel. Asal ikhlas sadayana jadi ibadah. Ya teh ieu keur nuntut diajar ibadah urang teh keur ngajauhan tina perkara nu salah. Jangankan ibu jeung bapak yang hadir pada malam hari ini, insyaallah ieu mah jalmi-jalmi nu soleh jeung solihah. Amin.
Sebab orang keur nuntut diajar ibadah. Saya suka suka memikirkan, kadang-kadang suka bercerita ke orang-orang. Sok ditapakuran besok kapeung mah. Napakuran naon kiai? Di saya di stopan lampu merah di Cianjur dekat terminal Jebron. Kalau bapak dan ibu mungkin suka ke Cianjur atau pernah ke Cianjur suka lihat, karena suka ada di sana tiap hari pasti ada. Antara Jakarta, Bandung, Cianjur Selatan, Sukabumi. Di stopan sok aya barudak bajuna teh teu ganti-ganti. Awakna pinu ku tato, mohon maaf. Irungna ditenok jika muning. Ceulina karohok ku barbel beak. Gawena ketika lampu merah stop nyala pasti si eta datang mawa gitar ukulele. Pengamen barudak pang. Ku saya sok ditapakuran. Eta gawena teh menta duit 2000, 1000 atau gope. Atau rokos 1 batang. Teu pernah menta duit jutaan teu. Makanya kade bisa anu ngamen di stopan tong ditutupkeun kaca teh nu balaleunghar. Bere 2000 atoheun dibere 2000 oge. Di saya suka ada yang seperti itu. Ku saya sok ditapakuran eta barudak. Gaweana teh kitu unggal peuting teh. Lamun beurang, lamun isuk-isuk mawa gitar. Mawa aqua, cangkang aqua bekas minuman dipake wadah duit. Ya, dina stopan teh gue nyerang-nyerang teh, dulu aku suka padamu, dulu aku memang suka. Alah, jadi asa di Indonesia euy. Eta teh keur eling. Beki peuting nyampe jam 11, jam 12 peuting da ditamahan pan ku mararabok bari teu puguh otakna bari teu eling. Tungtuna ngalaguna ge ngalagu teu puguh bari dalag-dag deleg ampir katabrak wae ku mobil oge. Bentan duit teh bari dalag-dag deleg. Bari nyetel laguna teh nu teu ngarti batur teu ngarti manehna penting mengasonge dengan duit 2000. Pan bari mabok mah bari lieur ngalaguna ge prengecie. Edas. Apan metal. Oh my darling prengecie. Ngarti teu Pak? Sarua urang ge teu ngarti. Da abdi ge mere duit 2000 teh lain geunaeun ganeng we tukang sunah yang geura ini tah mah. Ku saya ditanya, boga duit goceng 10.000 daek teu nyieun konten daek. Ceuk budak pang. Ku saya ditanya, "Ya, 2 pertanyaan, 10.000, 1 pertanyaan goceng." Pertanyaan pertama, "Mane daek ka surga?" Atuh heueuh, kiai ngajawabna teh. Pertanyaan kedua, "Daek mane ka neraka?" Atuh mung. Sarua wae, Bu. Dek tukang ibadah, dek nu aram jadah, dek tukang ngaji atau nu tara ngaji, barudak ku saya ditapakuran sapertikeun budak. Wallahu alam nya. Lain suudon, tapi da ari salat teh pan kudu bersih, pisaubin wal makanin wal badanin. Kudu bersih dina pakaian, dina tempat jeung dina awak. Ditinggali-tingali pakaianna eta-eta keneh. Berarti teu ganti-ganti, sedengkeun lamun salat teu sah salatna lamun pakaianna teu bersih. Ya, jigana lamun suudon mah beureun tara salat. Usai ditapakuran eta nu tara salat anger ngajawab nama hayang kasur. Pelebah ditanya mung kana rak. Balik deui kana judul. Takut lupa. Tadi saya bicara ketika Nabi Allah kirimkan ke dalam surga, kebanyakan penghuni surga teh orang fakir, orang miskin. Sementara saya tanya tadi orang simpang jomin, jamaah Nurul Ikhlas kabeh pengen ke surga mung kana rak. Pertanyaan katilu, jawab jujur Bu, bapak-bapak, kalau Allah beri pilihan kepada ibu dan bapak hidup di dunia itu di simpang jomin, kira-kira Bu pengen beunghar atau miskin? Asal lieur euy. Sakali deui mending pakir mending beunghar. Mending pakir mending beunghar mending belangsak. Ta eta teh jawaban nu ngalieurkeun malaikat. Karek ngarongea malaikat teh nuliskeun pisurgaeun nya da teu tulus da hayang beunghar mung pakir. Ceuk ibu jeung bapak kiai salah lamun ngajawab kitu teu salah. Kunaon teu salah Pak, sanajan Nabi nu nyarita
Rasul anu ngadauh ieu teh kajadian Isra Mi'raj teh lain ecek-ecek. Wajib bener 1.000.000% bener, bahkan miliaran persen bener, 0% salah. Tapi tetap urang mah di mana-mana anger we hayang ka surga alim ka neraka, pengen kaya emong. Betul. Salah kiai teu salah. Kenapa gak salah? Apaan lain dia wungkul Pak, saya nanya gitu teh. Tadi di Cikopo pabeberang. Alhamdulillah karek ger naik panggung 5 menit hujan datang. Atuh son ngabeledug 2. Ieu mah genah atuh tukang son teh alhamdulillah doakeun akang son sing berkah. Sing panjang umur, sing sehat, sing soleh, husnul khotimah, ka surga jeung son-sonan. Ulah euy son namanya. Ngurepkeun kudu make son ngaripukeun ajengan. Ieu we nu nyetelna sing ka surga mah amin. Tadi mas saya di Cikopo karek mimiti 5 menit hujan badak datang. Son mati 2 tungtungna asa teu make son. Matak sora teh sora sesa beak. Ting kuat ting moal ya. Allah ieu mah alhamdulillah luar biasa. Sarua urang Cikopo jeung urang dieu jomin sarua. Bahkan saya teh hampura kieu pan abdi mah petot-petot ge payu ajengan. Kukurilingan ku Allah teh awak teh alhamdulillah ti mimiti Jawa Barat nyampai ke Banten ke Tangerang nyampai ke Brebes ke Jawa Tengah anger jamaah teh sarua jeung urang simpang jomin pelebah ditanya teh oyong ka surga alim ka neraka perbah dibere pilihan mah hayang beunghar alim miskin leres kitu. Apaan eta teh kahayang urang cek tadi ge boro-boro ibu jeung bapak pangarsa al mukarrome coba ajengan wanita ka kasepuhan di jominanya. Pak Kiai mohon maaf aya naon jang hoyong fakir hoyong miskin hoyong beunghar hoyong miskin Pak Kiai piraku Kiai milih belangsak matak bisnis bogaeun usaha ngeureuyeuh kunaon atuh da embung ai belangsak mah itu ya apanya teh kahayang urang makanya sok dibaca doana babarengan. Beres sholat orang sok dibaca doa tara kaliwat Rabbana atina fid dunya wa fil akhirati wa qina azab. Gusti ceu urang simpang jomin teh pasikeun kabdi dunya bagus akhirat bagus, dunya selamat akhirat selamat. Kasarna mah urang simpang jomin ngadoa ka Allah urang teh kieu ya Allah ya Rabb pasikeun ka abdi teh dunya kaya akhirat pengen kaya. Itu ante teh kahayang urang Pak ting 2 ting 3 kahayang urang teh orang Cianjur jeung orang Karawang Purwakarta ieu orang Cianjur jeung orang Karawang sarua kahayangna teh 3 sabaraha cenah Bu 3 ayo sing pakut tong cileureun bisi salah dedengean 3 catat kahayang urang teh hiji berumah megah bermobil mewah itu tujuan banyak manusia. Hiji kayang urang teh imah pengen mewah, rumah pengen bagus, kendaraan pengen punya betul. Batur kuriak urang acan nyebret kena tarang. Di Cianjur mah tatangga kuriak manehna henteu digusur salakina teh keluar imah. Jam 10 peting kita nempok tuh nempok keluar gedong bilik cek salakina naon ari maneh gedong bilik naon ieu teh dek ira anjeun gedong cek salakina teu boga duit teu usaha ti mana duitna jeung pamajikanna lamun maneh teu boga duit yang nyeun gedong izinan saya dek ngagedekeun awak 2 tahun ka Saudi. Halah 2 tahun saminggu ge halangan malam ke-8 di Koreaan geus teu kuat. Komo dibere 2 tahun akibat naon? Rumah pengen mewah. Yang kedua, kendaraan pengen punya dan teu boga motor-motor acan mah tara tolab ka simpang jomin oge. Ditanya ku ketua DKM teh, kenapa tolab ke simpang jomin? Amek ka urang dieu, mohon maaf Pak Kiai saya mah gak punya kendaraan, piraku kudu lempang. Da butuh hiji berarti sarua 2 kayang urang ya
uang berlimpah, pakaian indah, itu tujuan banyak manusia. Duit hayang loba, pakaian hayang alus. Lamun bisa mah teu pakaian tibu bener teu. Duit teh pengen banyak. Kalau bisa mah sagilek teh urang teh jadi duit. Ngalengkah ka dia duit, ngalengkah ka ditu duit, ka dia duit kayang. Makanya urang Karawang ini ke Bandung usaha. Muka pabrik, muka toko. Buntang banting urang dia kadang-kadang sok poho kena kewajiban. Ini esuk balik sore, ini soli balik janari petulu dag salat aya nu kitu. Ka mana Bang? Usaha. Geuning teu salat, kagok. Ini esuk balik sore, ini soli balik janari petulu dag nyawa. Balik tinggal ngaran. Ngaji diliwat, salat diliwat. Ka mana Bang? Usaha. Geuning teu salat, kagok. Kunaon kagok? Kagok. Medangan duit yang budak. Kunaon budak? Aya kabeli HP anyar merek Cepopon. iPhone. Tapi ka Buntang Banting urang Karawang nepi ka Bandung ka ditu. Kadengieun ku barakatak. Jadi pan album ku batur mah jadi lagu. Da urang dia usaha ka ditu Buntang Banting. Ku barakatak mah dijieun pan jadi we duit ku batur mah Buntang Banting nyiar duit. Unggal peuting ngalembur tepi ka gering melaan duit. Pantaeuna teh isim isara ku santri mah dipesek da teh. Isarana teh kana duit. Kaujanan, kapanasan, keanginan, unggal usik nyeri cangkeng melaan taun. Loba jalma teu salat lantaran duit. Loba jalma teu ngaji lantaran. Loba jalma teu akur jeung dulur parebut. Teu mangi kejo sapoe mikiran taun. Akibat naon? Duit hayang lob. Nu kadua pakaian hayang alus. Ibu-ibu buka duit cash, Shopee Lazada online ayeuna mah matak ledeg golodog teh kukurir dat COD wae. Teu boga duit belaan ngiridit di Cianjur mah nganyuk. Di saya mah aya Mang Senen dan dagingna teh poe Senen. Aya Mang Sabtu dan dagingna teh poe Sabtu. Aya daster 5.000 sapoe. Aya gamis 8.000 saminggu. Dikiri dit akibat naon? Pakaian hayang akur henteu. Dua yang ketiga ka hayang urang teh makanan dan minuman yang serba lezat, santapan yang selalu dinanti. Dahar hayang jeung deungeun. Makan itu pengen sama lauk. Eta teh kahayang urang, makanya pantes sanajan Nabi nu nyarita, Rasul anu ngadauh, ulama nu ngarangkana eta kitab, tetep we pelebah ditanya mah hayang ka surga alim ka neraka, perbah dibere pilihan mah hayang beunghar alim miskin. Betul. Kunaon bakajang ngomong kitu? Sanajan kejadian Isra Mi'raj nu dicaritakeun jiga nu teu percaya, lain teu percaya, Kiai cek urang simpang jomin teh. Kunaon deui? Apan utak abdi jeung urang dia teh sarua. Kita itu satu pemikiran, Bu. Pamikiran urang mah yo dina otak urang gambaran teh, lamun loba duit hirup bakal senang. Lamun sagala aya bakal tibra sare. Lamun sagala boga bakal bebas barang daar. Lamun sagala ngeunah, lamun sagala aya bakal ngeunah kahirupan. Padahal eta teh kabeh oge pasangka-sang. Pasangka-sangka kabeh oge. Cek ibu teh jadi jujun muda, genah mah jadi mubalik. Jadi kiai ini ka simpang jomin, kopi dibere, rokok dipasihan, tuang dibere, tuluy balikna di bahanan, dibatur kitu soteh. Teuing di dieu mah. Osok tara di dieu. Tara da teu eling kabeh panitia teh.
Ya Allah, Rabbuna Karim. Ciga nu genah ceuk saha. Kos tadi mah karek salam 5 menit. Hujan badak, jamaah bubar. Son ngebeleduk, sora beak. Maju kena, mundur kena, coba bayangkeun. Ayeuna coba sababaraha poe teu balik ka dieu. Lumpat ayeuna ka dieu. Jadi pamarentah genah mah, genah ceuk saha. Coba tinggali jadi palura cenah geunaeun mah geunaeun kumaha ini ka dieu BLT teu ka bagian lurah BLT teu ka bagian jedud kana sirana teh ini ka ditu jalan gobet lurah jalan gobet jedud kana sirana teh ini ka dieu MCK lurah yang diomean jedud kana sirah duit teu boga jejedudan bae bogana teh setruk teh lila Allah KBG pasang kasang cek ibu nu loba duit geuna mah geuna cek saha sugan atuh kiai ari loba duit mah imah na teh 2 tingkat 3 tingkat tibra sarete beda jeung abdi meuni ka paur sieun runtuh imah tibra mah imah mewah mah meureun babari sarete ceuk saa KBG bohong pasangka-sangka di Cianjur aya jelema imah na 3 tingkat meme sare ngoprot ku kesang kunaon nulakan panto jeung jandela panto 8 jandela 16 lantai kahiji tepi ka lantai katilu ditutup ku sorangan lamun peuting nutup panto lamun burang mukakeun panto coba bayangkeun maruk teu ripunya beunghar kitu bari geus setruk sabeula ingkeud bel kelelengkahan dek sare sore-sore jeung urang simpang jomin beda teu bisa nu orang kaya mah kenapa toko can beres pabrik can beres bisnis can eureun jam 11 ku kulilingan keneh hareupeun imah Pak Haji kunaon can peureum mobil iyang nu tilu balik anu hiji can balik supir teu menang ditelepon teuing ka mana teuing ku meong teuing ku careuh pas jam 12 nelepon supirna teh Paje hampura mogok di tol oh mogok kakaharek bisa peureum da geus aya kesimpulan mobil mogok jam 1 diguya-guya ku pamajikan peureum jam 12 1 jam karek peureum kunaon diguya-guya aya nu ngolotrak di garasi jeung di toko bisi badok atuh bari peureum-peureum acan mamawa baterai dikira maling ternyata bukan dicari-cari dan malingna ge teu aya da lain badog lain maling ari pek teh ucing babeurik tikus eta ku orang kaya ku beuri tepi ka hudang cenah beunghar teh tibra sare geuning eta ku ucing tepi ka hudang aya we urang simpang jomin imahna teh reyon mohon maaf lima lain ngaledek nyontohan kata orang Cianjur mah kucing pasya ge rubuh imahna teh maklum da orang dia mah sarua lah jeung orang Cianjur nya tukang ka sawah ka kebon ka pabrik itu sakapeung mah sakapeung gawe teh di kebon batur di sawah batur di pabrik batur bener teh Bu teu sakabeh boga pabrik lamun kerja di orang itu capek awak keripuk ge gegetolan we ciga alus nyeta karasana teh beres ai beres kerja orang fakir dijomin leleson ngalempangkeun cangkeng istirahat ba'da isya itu suami dan istri santai depan TV nonton audisi akademi nu nyanyina teh si Lesti mau dicontohan penting teuing engke lamun kainget nya reup teh ketiduran jam 1 bangun orang fakir dijomin bojoknya istrinya ngahudangkeun salakina ceuk pamajikanna teh papa bangun aya naon can katulakan panto eta orang fakir beda jeung nu beunghar marikat neneangan baterai nu fakir mah bari peureum-peureum acan ngajawabna ge ceuk orang fakir teh teu kudu ditulakan panto imah urang mah kunaon duit teu boga emas eueuh berlian teu gaduh aya ge di dapur beas 2 liter panciko katel butut seengeng solhawu remong kopae badog ai beuki mah gemo ta jeung gerohan-gerohana tungtungna orang fakir mah tiap malam pewe tidur teh posisi wena tibra we nyegrek kerek enak we teu loba pamikiran bakat ku tibra-tibrana bakat ku nikmat-nikmatna sarena orang fakir di Sumpang Jomin koreja teh jam 7 tara salat subuh acan aya nu kitu orang Simpang Jomin cacakan fakir anda hudang jam 7 komo lamun beunghar meureun jam 8 mah hudang lagi makanya saya amanat ya kadulur abdi urang Simpang Jomin
Kalau pengen latihan jadi orang kaya, jangan latihan tani takut rugi, jangan latihan bisnis takut gak untung. Latihan dulu sholat subuh bangunnya katakan acan, lamun sholat subuh narikat insya Allah beunghar nage ku Allah dirikatkeun, amin ya Allah ya Robbal. Catat bu bapak-bapak palebak kasus sare, hei orang simpang jomin mending beunghar mending fakir. Anger euy. Allah karim anger meuli beunghar. Yai atukeun bae cek ibu teh dekat tempon di surga ge najan sare teu tibra ge ari beunghar mah ngeunah-ngeunah barang dahar saya teh bebas moal kore-kore cok jika saya beas kudu meuli, makanya BLT teh ditunggu-tunggu ku saya mah rindu hayang menang barcode kunaon sabab beas teh beli meureun genah lamun sagala boga mah bebas barang dahar ceuk saha pasang-kasang. Belum tentu di Cianjur Selatan Sindang Barang Cidaun kalau ibu sering ke sana ada pantai itu daerah wisata, terus 2 kecamatan wilayah wisata wungkul, pasawahan ngeplak jika di Subang, jika di Karawang ada orang satu orang kadang-kadang panenan 2 ton 5 ton, sawahnya 5 hektar 6 hektar, sawahna hektaran panena tonan, pelebak dahar manehna di gram, makannya 85 gram. Kenapa? Diabetes, penyakit gula, teu meunang loba teuing ulaeun ku dokter. Daharna teh 85 gram, ari 85 gram banyak sedikit, loba saeutik di Cianjur mah 85 gram teh 2 uapeun nu macul dina galengan atuh. Nu macul mah sekali uap teh pan 2 on. Nyekot sama ge jika tapak doser ka handap ceklong. Terong teh terong jeung jengkol ngolah bletrok hiji aturan. Nah ari nu beunghar dahar di gram, ari orang fakir mah aturan, isuk-isuk mumuluk sagede buntut kukuk. Pabebeurang ngawadang, ningang sore dahar, ningang peuting waya kieu, waduh dinner nurutan artis legeng. Pan artis masalah dua anu hararampang, pan urang mah lain dinner teh kana kejo deui wae. Pan kitu urang Jawa Barat mah. Urang Jawa Barat mah isuk-isuk teh makan bubur ayam 1 mangkok, ati ampela 2 tiir, nog puyuh 5, bala-bala 2. Maneh dahar acan cenah. Kudu kena sangu deui wae pan urang mah karek dahar disebut teh. Nah eta nu beunghar daharnya di gram. Lamun niat mandu duit ratusan juta mencit domba mencit sapi sapoe mampu, daging iya daging itu mampu di dahar, geuning tarang dahar daging kunaon ulaeun ku dokter kunaon cenah kolesterol darah tinggi. Ari bapak makannya sama apa? Talus Bogor diseupan, tuluy sampe dangdeur dikulub, tuluy hui bolen, tuluy walu alah nu ti isuku tongeret sugan meuni jiga papatong. Nah ari tukang maculna, tukang tandina, tukang tanurna daging beak, lauk seep, asin tengari, lalab-lalaban ledis, ka awi-awi ngora pandidahan. Naon teh? Ibu, kan orang Betawi mah lieureun atuh. Jeung urang Sunda ngobrol teh ini apa enak? Cek urang Sunda ini teh iwung. Iwung itu apa? Iwung itu bambu muda. Oh cek urang Betawi bambu muda. Bambu muda itu enak apalagi yang tua. Cek urang Sunda giripik jeung taraje pager rebus ya akan ai beuki mah. Macem-macem. Ya Allah rabuna karim. Awa aturan dahar teh peuting dahar, beurang dahar segala dituang. Pelebak kasus dahar, pelebak kasus makan urang simpang jomin mending beunghar mending fakir. Anger padahal jadi jalma kaya mah repo rukun Islam nage orang kaya mah 5. Ari di simpang jomin rukun Islam sabar hiji. Di kiai ditanyakan bisi salah cara si cepot dina wayang golek jadi 12 kamodol-bodol dihitung bener tapi salah itu teh. Tiba heula ge rukun Islam mah aya 5 hiji syahadat 2 3 4 5
kabae eta mah keur orang kaya. Rukun Islam keur nu fakir keur nu miskin tinggal 3. Tinggal aliran sesat dengekeun heula atuh. Hiji syahadat, 2, 3. Boro-boro menyanu fakir zakat. Orang miskin mah akna ge nerima zakat, di mana duitna, di mana barena zakat. Lumayan ngurangan hiji, 4 puasa 5. Boro-boro menya orang fakir mau ngahaji di mana duitna. Nu fakir mah boro-boro ini mau ngahaji, ayang ini rekreasi, piknik, osok urang dia piknik. Kataman Safari ka Bogor duit tage menang nginjem di BRI, nginjem di Bank Emo kakarek bisa ulit. Lumayan nu beunghar mah 5, nu fakir mah 3. Mending beunghar mending fakir. Anger mending beunghar. Ya Allah, keun bae lah. Ari kahayang gitu mah kagok. Belum mudah-mudahan urang simpang jomin sing beunghar bari sol. Salat. Sing seuih beunghar bari sol. Soleh, amin ya robbal. Balik deui itolatu fil jannah paroaitu aksaro ahlul fuqara. Kebanyakan di penghuni surga yang Nabi lihat adalah orang-orang fakir. Kade deui salah dedengean. Saya belum beres bercerita masalah orang fakir masuk surga, ibu jeung bapak geus balik ti heula. Sok aya nu kitu. Cek saya telobana di jero surga jelema fakir beng balik ti heula. Kan besok teh ditanya ku tatangan nu teu ka dieu, jeung nu teu ka dieu teh. Ece jujun muda rame teu ceramahna, rame bakat ku rame saya senal ketika leungit penting tadi mah. Pas silang-silang. Eta ceramahna kaarti teu? Kaarti lah. Kaarti kumaha? Saya memalam dengerin ceramah jujun muda tepi ka bunga. Bunga kenapa? Bejaan tetangga, bejaan baraya, bejaan dulur, bejaan naon? Dari mulai besok urang mah teu kudu salat. Nah jadi kitu. Teu kudu puasa, teu kudu zikir, teu kudu maca Quran, teu kudu rajaban muludan. Kunaon ece apan urang mah fakir. Kita mah belangsak. Kata Nabi G ketika Mi'raj orang fakir mah ada dalam surga. Eta geus salah diwae dedengean teh. Eta teh salah penjelasan teh ngaji itu belum selesai acan paratkeun tong. Lamun dek balik minimal bus 1 poin bereskeun heula bete salah dedengean. Eta hadis yang menjelaskan kebanyakan penghuni surga orang fakir ditafsiran oleh Syekh Nawawi Al-Zawi Al-Bantani dalam kitab Ukul Lijen. Aya bahasa kieu cek Syekh Nawawi mah walaisal faqru al-khalaqumul jannata innama dakhula bi sholahihi ma'al faqri. Tetepina lain orang fakir masuk ke surga gara-gara fakirnya, tapi orang fakir masuk ke surga gara-gara solehnya. Jadi intinya seperti ini. Kebanyakan yang Nabi lihat itu orang fakir yang soleh, Pak. Lamun fakirna bedegong mah ece cadu salat-salat acan. Ngaji teu beuki, rajaban teresep, puasa bolong-bolong, teu akur jeung dulur pase jeung tatangga aang pisuluhan nu kitu mah. Oh, mekejeng legeng, peda miskin hayang ka surga. Hari ibadah henteu emang boga budak jero. Awas, makanya saya amanat untuk dunia, untuk keluargaku, sahabatku, seakidah, seiman, orang simpang jomin, nu falalakir ayah, anu miskin ayah. Si jujun amanat, Bu, Pak, kalau ibu fakir miskin, boga tetangga beunghar orang kaya, kabeneran nu kaya tara salat wios. Tong nuturkeun nu kaya nu tara salat, urang mah salat beda fakir. Punya tetangga kaya ya tara ngaji, ibu tong nuturkeun nu tara ngaji, urang mah ngaji we terus da miskin. Bunga tetangga kaya tara puasa, urang mah puasa terus. Naon sababna? Apan belangsak. Keun anu orang kaya mah tara ibadah oge mati-mati pupus
qaid isdat mau taya ngaranak nanti di mijan di yaumil hisab ditimbang amalnya, kebanyakan amalnya amal yang jelek, amal bagusnya sedikit, masuk neraka teu naon anu beunghar mah da geus meunang nikmat di dunia ku beunghar teh. Tapi bayangkeun hadirin rahimakumullah, lamun dulur abdi urang simpang jomin keur mah fakir di jomin teh ya, blangsak eukeur kokoro ngeureuyeuh ribu tiba heula, ari loor jeung asar teu salat di kebon, di pabrik, di sawah, magrib tara aya, isya eueuh, subuh nyegrek-kerek, ngaji teu beuki, puasa bolong-bolong, ruginya 2 kali urang simpang jomin. Di dunia ada sengsara, di akhirat jadi jalma anu cilaka kahartos. Ngerti? Beda dibere nu peuheur mah carici ngejiga nu eling. Tapi ka ieu makan deui. Ya, ieu pikiran orang smart, pikiran orang pintar. Ladang tina rajaban, oh kita berpikir Kiai, saya teh di dunia atau sengsara. Aya nu umur 50 tahun di dieu tolab aya. Yuswa 55 aya. Umi nu umur 50 tahun geus beunghar acan. Erek iraha beunghar bah. Umur Nabi 63 ari urang beunghar 50 tahun atuh rugi. 13 tahun geura coba. Emas nu reunceuh beuceul lamun ngantunkeun dipake dibuka. Dibuka emas teh, cincin, ali, kalung, gelang dibuka. Lamun salaki teu bangun duit ku salaki teh dijual kete dipake kawin deui. Atuh heueuh, da ngadaguan euceum moal hirup deui. Lamun salaki punya uang moal, ku salaki moal dijual ke diterapkeun ali teh ka saha? Ke ka ngora, ka maru, ka pamajikan anu anyar anu ngora. Makanya rugi lamun beunghar geus kolot. Urang berpikir 50 tahun can beunghar berarti moal ari kitu mah. Berarti eueuh gurak beunghar, makanya beri getolan ibadah. Lamun batur salat ukur 2 rakaat kita mah rawatibna tamaan. Lamun batur dikir ukur 33 kita mah 100 da fakir teh kunaon? Sugan we urang beunghar di akhirat ku ladang ibadah. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Ittolatu fil jannah paroaitu aksaro ahlul fuqara'u. Kata orang kaya teh dijomin protes. Jujun, ari sayah di mana? Kunaon Pak Haji? Apan masjid teh ku saya dibangun. Madrasah itu majelis taklim saya yang bangun. Kiai saya yang bantu, santri saya yang bantu, bahkan rajaban muludan kalau tidak ada duit saya orang kaya gak jadi rajabannya, betul? Ari kitu piraku cenah saya eueuh di jero surga. Ku saya dijawab, bisi orang kaya dijamin sisirikan ya. Lain teu aya Pak, orang kaya dalam surga Nabi kelihatan ada, tapi jumlahnya saeut. Kunaon saeutik kurang baca hadisna supaya kaharti. Kata Nabi, yadkhulul jannatal fuqara'u qoblal agniya bihom sabiati amin. Asup ka surga jalma fakir ngelehkeun jalma beunghar 500 tahun jarakna ge. Sabaraha tahun cenah? Jadi yang bikin lama orang kaya masuk surga itu gara-gara hisaban yang lama. Contoh supaya ibu ngerti, mimin ibaratnya. Ada mimin? Oh wah beureun piraku aya. Mimin boga CS ngaranna Mumun. Aya Mumun? Cilaka, sorry Mun. Lain Mumun ieu Mumun Amerika. Mumun jeung Mimin besti, sobat dalit besti teh. Jiga Upin jeung Ipin betul-betul. Mun geus kolot mah jadi betul-betul peot Mimin jeung Mumun teh. Mimin jeung Mumun sobat dalit besti. Lamun kerajaban duduknya itu pinggir-pinggiran. Lamun solawatan siling samper, lamun solat fardu siling elingan, lamun sodako pabadag-badag saha teh Mumun jeung. Tapi beda nasib, Mimin beunghar, Mumun blangsak. Hampura tong kasih kudu ngaran ieu mah contoh. Mimin kaya, ce Mumun fakir. Mimin sukses, ce Mumun ripuh. Hampura sanajan ibadahna sarwa tetep ka surgana mah heula keneh ce Mumun.
Nah apan mimin badi dihitung heula duitna, sawahna, tanahna, mobilna, motorna, imahna, hutangna. 500 tahun kemudian cara sinetron kakarek nyusul mumun ka surga, amin. Makanya kudu jadi orang kaya nu pinter di simpang jomin mah, kulantaran harta teh matak ngajauhkeun ngatak ngalilakeun kana isaban, salametkeun eta harta ku urang. Kumaha cara nyalametkeun harta? Asupkeun ka masjid, asupkeun ka madrasah, pake ngabangun pesantren, dipake rajaban jeung muludan, insyaallah eta harta bakal nyalametkeun ka urang, ngahampangkeun kana isaban, amin. Lamun aya nu beungar model kitu, orang kaya yang suka membantu di simpang jomin, kita doakan hartanya sing berkah, umurna sing panjang bari sehat bisa nyumbang tahun hareup, sing maut husnul khotimah, amin ya robbal alamin. Ittolatu fil jannah paroaitu aksaro ahlul fuqara'u. 1 alah sia jam 11 Pak Ketua DKM sangkilang ulah leuwih ti jam 11, hitunganna berarti sajam setengah. Lamun leuwih sajam setengah beda jam lain beda hitungan. Geus ayo paskeun 10 menit lah atau 15 menit bonus 3 jam 11 nya. Ayo tong lilating 2 kabehna 3 kan be dianyuk hiji lah. Wa talatu pinnar paraaitu aksaro ahlihan nisa. Ini yang kedua, ketika Nabi Allah kirimkan ke dalam neraka, ieu panu hebat teh. Tapi ka Abu Lahab, Abu Jahal jeung Abu Nulain nyebut gelok ka Nabi, nyebut edan ka Nabi. Jeung Abu Lahab jeung Abu Jahal Muhammad teh geus kaleuwihan ayeuna mah. Kunaon disebut kitu? Sabab Muhammad nyaritakeun neraka. Cek Abu Lahab piraku jelema ka neraka bisa balik deui. Heueuh da naon teh sabab nampak Isra Mi'raj Abu Lahab jeung Abu Jahal mah ku akal, tapi urang simpang jomin mah nerima kejadian Mi'raj itu dengan iman kepada Allah. Makanya pasti insyaallah nu hadir penting ayeuna anu milu udunan kana rajaban di simpang jomin, insyaallah imannya Allah kuatkan, amin. Ya Allah ya Robbal. Kebanyakan penghuni neraka yang Allah perlihatkan kepada Nabi, mohon maaf ahlihan nisa. Siapa ahli anisa teh? Awew, ibu parau, ran, nininin, aya kabeh aya. Aduh berat kiai nyaritakeun ieu teh diomong keur mubalik mah pidorakaeun, diomong dibuli ku ibu-ibu ngamek moal punung. Alhamdulillah sarolehah urang dieu mah. Bu, mohon maaf kalau ada mubalik di simpang jomin maupun dari luar simpang jomin yang bercerita di acara majelis taklim atau rutinan biasa yang menceritakan kejelekan kaum istri, tong ngamek. Eta teh datangna lain tina nafsu tapi tina kanyaan. Si jujun nyarita kieu nyaah ka ibu-ibu, lamun lain nabi nu nyarita moal daek abdi ngomongkeun, lamun lain rasul nu ngadauh moal wantun nyaritakeun. Kulantaran nabi nu nyarita, rasul anu ngadauh, ulama yang mengarang itu kitab, kita yakin wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Wahyu di jerona berarti kalamullah, dauhan Gusti. Cek ibu teh heueuh kiai, emang oge da eta teh wahyu ti Allah, tapi asa kacida teuing, kacida kunaon meuni telenges eta Gusti Allah ka ibu-ibu. Telenges kunaon? Ai pelebah di jero surga jalma fakir, naha ai dina neraka awewe. Pada alamun ditapakuran yang kerja paling capek di rumah tangga ibu-ibu bapak-bapak. Edos curhat. Bu sok tarikeun sorana bu supaya kadengan ku salaki anu sok bebersih di imah saha, anu ngepel, anu nyangu, anu masak, nu sok ngobehan budak, anu nyalinan budak, anu nyieun kopi keur salaki.
nu sok popolotot ka salaki nah jadi kadinya nu sentak sengor ka salaki nu tara bebeja ka salaki nu sok kabang emok nu ka NBK nu sok ngomongkeun batur nu sok sentimen kana milik batur anu sok rezeki batur matang pantes lolobana di jero neraka ge awel parau ran nininin kahartos hanya ka cek aja dialokan ibu terpercaya lamun terpercaya dulu kitabna mending dengan kitab mending percaya uing mah mending percaya naon sababna yakin eta teh kalamullah na cenah geuning jujun dicaritakeun dina rajaban dendam ka ibu-ibu lain dendam rasul teh boga harapan ketika dicaritakeun kejadian Isra Mi'raj ka Siti Fatimah Az-Zahra jeung Sayyidina Ali karramallahu wajha eta riwayat dicaritakeun ka Siti Fatimah jeung Sayyidina Ali ketika diceritakan ke Siti Fatimah ku Siti Fatimah diceritakan deui malah bandar ibu-ibu anu nguping kana cariosan Siti Fatimah jeung Kangjeng Nabi eueuh kagolongkeun kana anu aya di jero neraka amin ada 6 golongan Bu ada 6 golongan orang-orang kaum istri yang masuk neraka sabariji cenah genep Bu catat dibaca kabeh ku si Jujun moal parat hiji we tambah pamali ieu nya heeh da terek ngeusan sok yang pertama raaitu imro'atan mu'alaqatan min sari'a wa yagli dimagurrasi'a Nabi melihat di dalam neraka ada wanita yang ya mohon maaf digantungkeun rambutna punten digolakeun otakna rambut digantung otak bergejolak Bu kira-kira serem teu sieun teu lebay cek ibu-ibu teh lebay kunaon pirage rambut digantung nya otak ngagolak ari ece apan dia anakna teh lain balong nila ece bukan kolam lele jumbo komo kolam koi mah ikan hias di bawahnya itu sene nara paling ringan siksaan neraka ulama mengatakan kalau api neraka terinjak oleh kaki kita besarnya segede tungtung jarum pentul ibu boga jarum pentul boga anu sok paranti magehan tiung katincak ku dampa sampean eta seuneun neraka mohon maaf otak ngagolak daging coplok tulang lesot makanya orang simpang jomin tong legeg diajakan ku kiai teh hayu jang urang berjamaah lah engkewe saya mageus umur gocap geus umur 50 tahun kakarek dek salat keun bae kiai aya mah ka neraka sugan aduh legeg muga jeung ka neraka emang neraka tiis awas Siti Fatimah naro cek Siti Fatimah teh kieu man haula ya Rasul saha eta golongan istri teh ya Rasul anu tara salat sanes Fatimah orang yang suka ngagosip bukan Fatimah orang nu suka bang emok lain Fatimah nu mana atuh ya Rasul cek Siti Fatimah diwaler ku Kangjeng Nabi teu pira Fatimah eta dosana wanita dulu ketika di dunia la taktumu ro'si'a binarijali tara daek nutupan buuk keur sakabeh lalaki ibu-ibu anu tara daek ditiung ibu-ibu anu make baju nate keluar imah belekak belek kek setelain kok beki penting teh beki ekstrim euy ibu-ibu lamun make baju teh luhur nongtot hanap nengtet aya nu kitu ieu teh parentah Allah Bu nutup aurat teh sehingga Kangjeng Nabi dibere wahyu langsung ku Allah nu tadi ayat tadi baca dina Ummul Muqaddimah geura urang baca deui tambah pamali saalitnya ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin wa nisa'il mu'minina yudnina 'alaihinna min salabibihinna. Nabi kata Allah Muhammad, beritakan kepada istrimu, beritakan kepada anakmu, beritakan kepada bojo-bojo tetanggamu naon
Cek Nabi teh ya Allah nu kudu saya diberitakeun ka umat kami teh bejakeun Muhammad tutup auratnya dengan zilbab. Data we hukum fikih Bu, cara kita menutup aurat yang benar. Syekh Nawawi Al-Zawi Al-Bantani dalam Safinatun Najah entong waka jauh-jauh kana bajuri kiainya fikihna atau Fathul Muin lieur teuing keur masyarakat mah ya Safinah we leletikan. Kalau di saya mah kitab Safinah itu diajinya 1 2 ibtida. Budak SD geus jadi ibtida ya. Aya bahasa kieu wal auratul hurati wal amati indal ajanibin jamiul badaniha hatal wajhi wal kafaini. Aurat amat dan juga wanita merdeka di dekat atau disandingan lelaki sejen dalam pandangan guer mahram orang lain, seluruh badan harus tertutup sehingga dampal panangan jeung rarai hatal wajhi wal kafaini. Kudu nama kitu nutup aurat teh. Jadi ibu-ibu urang simpang jamin pengumuman kudu nama make tiung teh unggal poe lain rajaban wungkul. Kudu nama ece make gamis teh unggal dinten lain kaonangan wungkul. Rapi teh unggal poe lain kapaud wungkul. Da katempok kusi jujun ti panggung nu tara ditiung maksakeun ditiung lamun teu kakencak kakatuhu nyengsolna teh. Lamun kencak atuh aman ka hareup diga simarsa ka dieu teh. Lamun ka hareup aman gagaro we hayo. Sabab kunaon? Hareup bayeung ararat akur Bu sarua di Cianjur ge kitu awewe teh. Da abdi ge boga bojo, boga pamajikan abdi teh awewe kabeneran. Atuh heuh piraku kajalu uing mah. Sarua peleban ditiung mah kudu dipolototan we anger sakapeung mah dipapataan eta teh pamajikan kiai komo pamajikan rampok mah tuh. Allah nya makanya tutup dengan baik. Ya teh kiai ngomong ge teh beresiko dina majelis taklim mah. Sakapeung pan sok aya ajengan mah kamari mulut eta nu diomongna teh tuluy muharaman eta nu dicaritakeun teh ngan teu meunang we saya teh dangdan teh jigana teh ulah we gagayaan teh tah ieu geus salah di wae kade Bu nya bisi pajarkeun jujun muda ajengan ti kampung si eta mah kamsu upai kampungan sekali upaya teu gaul nyebut teu gaul ka saya atuh salah partai guys atuh saya mah tuh TikTok boga, Facebook geureuyeun, WA aya, YouTube boga. Naon da awa di aing geura coba. Eta teh geuning teu gaul, lain teu gaul. Kata urang Sunda, aya pepatah model kieu, jati ulah kasili ku junti, leungit ciri datang cara. Ulah ciri Islamna dileungitkeun, cara barat ulah diparara. Ayeuna teh loba nu kitu ciri Islamna dileungitkeun, cara barat loba nu dipararake. Ayeuna teh loba nu kitu. Hanya sebatas seremonia saja pan kitu ayeuna teh. Agama cuma di lisan, tak lagi diamalkan. Keimanan pada Tuhan cuma berupa slogan. Betul. Ayeuna teh loba nu kitu ayeuna teh pada ateus saeutik eta teh lain ladang teu salat bapak-bapak pamajikan urang ka neraka teh salat mah nomor sabaraha mah hiji ranking pertama teh gara-gara ibu membuka aurat ya makanya balik ki dieu tutup aurat teh sing alus siap Bu insya Allah kiai ulah dangdan lain ulah saya luruskan bisi pajarkeun persepsi orang Islam teu meunang dangdan salah eta ngomong dangdan teh meunang ibu lamun mung ditiung ya jangan pakai gamis jangan pakai celana sekalian dosa kiai moal dosa abdi tanggung jawab si jujun tanggung jawab ngan syaratna hiji ibu teu dicalana teu ditiung kudu duaan jeung salaki moal doraka moal jadi legging teh pake tong diduruk lekmong teh you can see lekmong boga lekmong teh kukut pake rok mini pake ngan make na duaan jeung salaki ulah tibalik aya ka pasar meni seksi nya aya ka onangan dangdan teker kebek
dek karajaban kamuludan babak belur pabrik jet Paralina kena banget. Ari yang erepan salaki memesare malam jumager ngadaar seblak ceker atuh pahang. Memesare ngadaar basreng atuh nyereng pas diasun teh. Kudu nama arita seksi teh supaya jadi ibadah. Komo lamun ibu punya suami di Cianjur kerja, di Bandung, di Surabaya, di luar kota, 1 minggu sekali pulang, weekend hari Sabtu salaki balik ece ngabejaan pae Jumaat geus ka salon kudu nama osok ka salon tara ibu kunaon tara teu dibere ku salaki tara dibere duit jang ka salon. Bapak-bapak, aya bapak-bapak hayang pamajikan geulis Pak, modalan dong. Satuju ibu-ibu? Da curhat deui wae ibu-ibu. Ya Allah, Rabbuna Karim, ka salon lamun boga duit mah komo sing alus. Urus awak teh, manicure, pedicure. Di bleaching, buuk teh di smoothing, highlight, di bereman, hejoan, konengan, salam, sereh, mantega, duruk sekalian. Jadi belum hulu ngaranna teh teh. Beda rupa-rupa atuh lamun make surawung mah jeung cobrang jadi paisulu teh ngaranna teh. Heeh, ya, dalieur bapak-bapak geura pamajikan urang ya. Ieu mah saya di Cianjur, pamajikan di smoothing 400.000 Pak Cianjur mah. Sakali smoothing 400.000. Bari cangkeul lagi 2 jam kieu we tungku teu menang robah. Kunaon make jeung mahal sabab smoothing teh panas. Heeh, buuk jadi lempeng. Ketome leungit, lisa ngacleng ku tulucat. Kunaon apan panas. Mayarna 400.000 mahal. Cek ibu boro-boro jujun saya mah teu boga duit atau minimal lamun teu boga duit di luar ora tutup sing alus yang harapan salaki orat buka sing rapi. Lain ieu mah salaki balik di Bandung setengah jam na lawang pantot can dibuka. Assalamualaikum. Cek salaki beureun si Neng teh lagi dangdan surprise. Sugan teh dangdan hudang sare pek teh da 3 poe teu boga salat berhalangan. Jadi teu mani-mani pas dibuka pantu teh waalaikumsalam dahdir ka dieu ngeulik. Cileuh rametek. Nu paling parah buuk ngareuwig. Salaki mukakeun panto Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Maca ayat kursi. Cek salaki teh pamajikan atau nini lampir ya teh ditelek-telek da jiga inung si dede bojoku ngancan mani ya di tempat-tempat ieu heueuh can nyisiran neng hayu mempeng eueuh budak aa kangen urang ka kamar dibedol ka kamar sungan teh geus beres dibukakeun kamar pelengseng teh kamarna teh bau kloset bau cubluk na kunaon atuh pempres budak 3 poe can dirawatan. Nu paling parah dina kasur jeung dina bantal berjajar pulau-pulau sambung menyambung menjadi satu itulah dahdir ece amit amit. Ulah dangdan kiai lain ulah dangdan tapi kudu make atur. Ayo jam 11 kiai tuh sia. Terakhir keur bapak-bapak. Aya kene bapak-bapak. Bapak lamun boga bojo boga anak geus gede muka-muka orat tiungna dibuka nongkrong moe popoean ka Alfamart ka Indomaret ka warung-warung tapi dibuka oratna polototan pacarekan osok tara molotot ka pamajikan lamun teu ditiung hebat osok cenah opatan gua jawabna teh. Ibu-ibu jawab sing jujur bu ibu sebagai korban osok tara ku salaki lamun teu ditiung dicarekan nah jadi beda. Cek ibu tara cek bapak osok aing ngawadul teh sing kompak atuh kiai meni lieur nuruskeun age kata bapak teh lain tara jujun osok ngan saya mah lamun molotot teh pamajikan lebih tarik molototna daripada saya. Teuing atuh aya kitu berarti susis bapak teh Allah Karim polototan Pak nya lah tong diantep lamun anak jeung bojo diantep muka-muka aurat komo tepika menimbulkan syahwat hampura lain tiba ukur pamajikan jeung anak anu katempo ku Rasul di jero neraka bapak ge milu sia ka jero neraka cek saha eta teh cek Nabi lain cek si jujun
abdi mah dibere lisan wungkul, dibere sorak wungkul. Daur Rasul urang baca hadis supaya jadi ilmu nya punten. Ayu mamroatin khorojat min babidari amujainatan mutaibatan bitaib wa dzalika zauzuradin. Nu mana wae awewe kata Nabi, yang mana saja wanita berhias, berdandan, mohon maaf, hanya kal hiasannya dan dandannya membuka aurat, menimbulkan syahwat, suaminya ridho, dimodalan ku salaki, didukung oleh suaminya, mohon maaf, liku damin baitin pinar. Satu langkah wanita itu keluar dari rumah membuka aurat, satu langkah satu gedung, satu langkah satu gedung, di mana dalam neraka. Untuk siapa? Untuk suaminya. Kersalaki awas matak saya molotot ke di panggung Pak, bisi urang kabagean dorakana. Naudzubillah summa naudzubillah. Baik, kita simpulkan dari awal sampai akhir. Yang pertama, kebanyakan penghuni surga kata Nabi orang miskin yang soleh. Saya berdoa yang kaya yang miskin di sini insya Allah ada berkah rojaban, berkah Isra Mi'raj ada dalam surga ku Nabi ketempo. Amin. Yang kedua, kebanyakan penghuni neraka itu wanita, laki-laki di mana lain eueuh dihanap patinihan. Aya genep golongan Bu, mohon maaf nu genep eta mudah-mudahan tong aya di dieu. Amin. Anu 5 dianyuk nu hiji dicaritakeun. Yang terakhir, Isra Mi'raj itu adalah memperingati sholat. Insya Allah urang baca lain waktu. Buah tomat, buah petei tamat. Wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma barik lana fi Rajab wa sa' wa balighna wa hasil maqas. Dan ya Allah mugi berkakeun dina ieu sasi Rajab sarengkana sasi Saban dugeng kana Ramadan. Allahumma fi Rajab wa sa'. Amin Allahumma ya Allah. Rabbana wa hasil maqasidana. Al-Fatihah. Kami haturkan terima kasih kepada Bapak Kiai Jujun Muda yang telah menyampaikan mau'izah hasanah dalam peringatan Isra wal Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan apa yang telah beliau sampaikan menjadi ilmu untuk kita semuanya. Amin ya rabbal alamin.